Bismillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Malaman kapayunan pengatur waktos pengatur acara anu parantos maparinan waktos anu insyaallah ieu waktos kuibados bade dimanfaatkeun seefisien mungkin dalam artian insyaallah ibados ngaos mengalami urang yang konsep qalilul farraq khairun min kasiril farraq. Saeutik asal kapetik tinimbang lila tapi ke Allah. Siap pinten-pinten Pak? Ustaz bilang sabar ngaos mengalami sabab aya paribahasa meuli jajamu ka tarikolot meuli ubar ka cipoho. Lamun ngaji geus kolot pas ubar pas cipoho. Kata gaji. Kedua dasar ngaos mengalami sabab ayat paribahasa jadi lain cai lain gula lain bulan tapi ieu mah minggunan. Lamun ngaji gila ujung-ujungna mun kenaulukan balik naulukan. Karena insyaallah akhiran pun 1 menit siapnya. Alhamdulillah. Ngalakukan kapayunan guru-guru sadayana anu nembe paparinan ilmu pamarsa Haji Agus. Pada tiga kantun ngalakukan kapayunan guru-guru sadayana anu dina ilmu alhamdulillah para sahabat hadir, para ustaz Dedi, aparatur pemerintah, Bapak RW, staf lama barang tahu Pak. Mudah-mudahan barokah amin. Bapak RT samin sambil tamat hadir. Kalau tiga kantun ahli-ahli sodako para pasdodakokeun materina dina iwengi kurang doakeun mudah-mudahan marang-marang diambil-ambil barokah rezekina amin. Para jamaah tiga kantun ka para pemuda anu alhamdulillah tampak hadir eksis. Mudah-mudahan murang kali urang sadayana para pemuda khususna sing dijadikeun pemuda harapan bangsa penerus perjuangan agama jantan murang kali anu soleh baris ngajemput orang tuana jaga di gerbang surga Allah Subhanahu wa taala. Puji urang sanggakeun kadat nu maha suci Allah Rabbul Ijati. Shalawat salam pamugi Allah kucurkeun bocorkeun ka baginda alam yakni Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Materi kajian dina iwengi insyaallah urang nyetak materi anu nuju viral, anu ratingna nuju naik, yakni eta materi anu sakedap deui baris sumping ka urang sadayana, yakni dinten Rebo akhir di bulan Syawal. Upami tepat kin enjing manonya usah di kin enjing insyaallah. Urang judulan ieu pengawasan kalawan nganggo judul menyatukan dua sisi pemahaman bulan Syawal khususnya tentang Rebo Pokasan. Ada banyak nih judulnya. Sahanu apal guys, coba nu apal ke pemberian hadiah. Anggur judulna tuh. Oh, kenharolan ya. Menyatukan dua sisi pemahaman bulan Syawal khususnya tentang Rebo Pokasan. Mudah-mudahan ku ieu bahasan urang sadayana dipaparinan kabarokahan, kailmuan, kapahaman, kabijakan sehingga erat dalam bingkai ukhuwah Islamiyah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin ma'asyiral muslimin alladzina rahimakumullah. Lamun nyarioskeun masalah bulan Syawal. Ada dua perspektif kajian, kahiji secara historis sejarah,
kedua secara teologis agama. Bulan Syawal secara sejarah telah tercatat dina eta sejarah zaman jahiliyah. Orang-orang jahiliyah pada waktu dahulu menyikapi bulan Syawal sungguh sangat-sangat jauh dari ajaran agama Islam. Kadang-kadang jahiliyahnya jahiliyah teh bodoh dina aturan agama. Nah, naon adat kebiasaan orang jahiliyah menyikapi bulan Syawal kahiji. Bulan Syawal dianggapna ku orang jahiliyah mah bulan sial. Anu terkadang umat Islam ge zaman kiwari aya tah nu terkontaminasi ku eta pemahaman. Tapi ka aya kene anu nganggap bulan Syawal teh bulan sial. Hiji eta. Lalu nomor kedua, orang-orang jahiliyah pada waktu dahulu ketika menyikapi bulan Syawal, eta orang jahiliyah menyikapinya bulan Syawal sebagai ashabul yaum, hari-hari yang penuh kesulitan. Sehingga orang jahiliyah mah baheula teu wani berbisnis dina bulan Syawal, teu wani nikahkeun dina bulan Syawal, teu wani melakukan hal-hal apapun anu sifatna bisi ngarugikeun dipidamel dina bulan Syawal. Sebab mereka punya prinsip, punya keyakinan yen bulan Syawal teh bulan sial. Lalu datang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul maparinan sebuah pedoman tentang bulan Syawal. Saur Rasul, la adwa wala tirota wala Syawal. Aya nu kada dijantenkeun pedoman urang sadaya. Saestuna teu aya panyakit nu menular lamun teu aya nu nularkeun. Jadi Bapak tong sieun corona lamun di urang teu aya nu kena corona da moal datang ka Cijangkang. Sabab teu aya asbab penyebaranna. Ngan sok sanes itu urang kada hati-hati ikuti anjuran pemerintah protokol kesehatan. Dan berbicara protokol kesehatan, Islam sudah diajarkan dari awal. Alhamdulillah. Lanjut. Nomor kedua, Rasul wala tirota. Tidak ada naon namina manuk anu mana eta manuk sebagai pembawa sial ataupun pembawa keberuntungan. Pansor aya mitos di tengah masyarakat. Lamun minggu manuk perkutut, wah baris hoki cenah. Aya da aya gitu ya. Awas, lamun ningali kana ieu hadis Rasul, wala tirota manuk perkutut tidak ada asbab kanggo memberikan peruntungan. Komo lamun nepi ka di mistik Pak. Aya nu sok mistik. Ya, ini cara dongkring. Ya, awas. Itu jujur ya. Ya. Awas, tidak ada yang memberi keuntungan. Binatang itu saur Rasul wala tirota bahasana. Ulah ieu mah mimpi menang monyet di mistik 2-3. Mimpi menang lauk mistik 3-2 3 teh. Masya Allah. Awas. Pijen pemahaman seperti itu. Bahkan sampai wala Syawal dan tidak ada kesialan di bulan Syawal. Lalu muncul kalimat istifham. Kenapa muncul pemahaman bulan Syawal bulan turunnya penyakit? Wabil khusus muncul tentang amalan rebo wakasan. Tah dina ieu wengi nu baris jadi bahasan, mudah-mudahan sim abdi tiasa ngadugikeun secara komprehensif, didugikeun secara dua sisi. Ieu mah nu sok ngamalkeun, ieu mah nu tara ngamalkeun, sehingga nanti ada hipotesis kesimpulan sementara ataupun rangkuman kesimpulan akhir anu ngalaksanakeun sae, nu teu ngalaksanakeun oge teu salah.
Lanjut. Teruskan. Lamun gitu genah teh kira-kira apa? Ekstrim apa es krim mun gitu? Es krimnya amis, lembut, sejuk, tiis. Makanya masalah mahal ya. Masya Allah. Ya. Tah. Urang bahasa lah Bapak. Masalah bulan Safar, bulan turunna penyakit, bahkan nabi kan muncul amalan rebo ukasan. Urang bahas do ieu tah. Mungkin ending akhir urang bahas dulur urang nu tara rebo ukasan. Awas saatos aya ieu bahasan ulah logika urang saling menjas. Saling menghukumi ngarasa urang nu benerna, ngarasa itu pang salahna. Awas nitip-nitip. Secara kajian ilmu ya sabab lamun dikaji ku ilmu mah insyaallah keharmonisan yang akan muncul bukan keemosian. Lamun nyarioskeun masalah bulan Safar, bulan turunna penyakit, wabil khusus dirinya aya amalan repokasan, ieu diawali dulur urangnya nak referensi kitab para ulama yaitu dina kitab Faitul Qadir Sarah Al-Jami'us Shaghir. Faitul Qadir Sarah Al-Jami'us Shaghir kitabna. Didinya aya hadis Rasul, saur Rasul, akhiru arba'a fi kulli syahrin yaumin nahsin mustamirin. Setiap Rabu akhir dina setiap bulan Allah nyumpingkeun bertubi-tubi masalah. Jadi sebenarnya urang ngadoa kolak balak teh Pak, upami pada ningali kana hadis Rasul ieu lain unggul dina Rabu okasan. Setiap akhir dina setiap bulan dina malam Rabu atau poe Rabu Allah turunkan apa yang namanya nahsin mustamirin, kesulitan yang bertubi-tubi. Hartos Pak. Anu lamun ningali kana eta hadis maka teu aya lepatna ketika urang ngakhususkeun atawa ningkatkeun levelna ngadoa ka Allah ngeunaan tolak balak. Jelas. Jadi pada dasarnya hadis Rasul meninggalkan setiap bulan di Rabu akhir Allah menurunkan rupi-rupi malaik, itulah bahasana. Maka kusabab itu Safar dia termasuk karena bulan, maka tersawiyos di mana Rabu akhir di bulan Safar urang ngayakeun rupi-rupi amalan di antawisna maca doa tolak. Muncul deui pertarosan Ustaz kan eta mah hadisna dhaif. Mohon ieu hadis kedudukan nama kedobitanana dhaif. Tapi parantos ijma para ulama khususnya ulama ahli sunnah wal jamaah teu sawios urang nganggo hadis dhaif selama itu hadis digunakan dalam konteks kahiji fadhail amal kanggo ningkatkeun semangat ibadah. Teu sawios urang bersandar kana hadis dhaif upami kanggo ningkatkeun naon? Ningkatkeun semangat ibadah. Ieu tos sepakat ulama ahli sunnah wal jamaah di antawisna, sehingga aya hiji kitab nu namina upami tepat Durratun Nasihin. Eta dina kitab Durratun Nasihin atanapi dina kitab Fadhail Amal eta terkadang aya hadis-hadis dhaif. Teu sawios dhaif Bapak. Ulah sote urang nganggo hadis maudhu. Naon ari hadis maudhu? Hadis anu palsu. Lanjut. Kieu keneh. Eta dina kitab Faitul Qadir Salah Al-Jami'us Shaghir aya hadis Rasul sapertos kitu. Ya. Anu salajengna hadirin ma'asyiral muslimin Allah dirahimakumullah. Di mana deui referensi sumber hukumna muncul amalan sasi Safar wabil khusus rokawasan dina kitab Jawahirul Khamsi.
Imam Ad-Darabi nguningakeun saur anjeunna aya sebagian ulama arifin, ulama anu tos mukasafah anjeunna kenging ilham ti Allah ku mangrupi mimpi, melalui eta mimpina diuningakeun yen di akhir bulan Safar dina rebo akhir Allah ngalungsurkeun ribuan penyakit. Masya Allah, ribuan ratusan bangsa. 220 yang 12.000. Yang 2 tahun apa nama seueur elah banyak. Jadi 2 tahun tadi saya leres kasadayana di ulama. Ya, Masya Allah ya tagus, Masya Allah. Nah, jantan dina ieu kitab Imam Ad-Darabi nguningakeun awal munculna ngalakukeun rebo wakasan teh ku sabab aya ilham bahasana. Lamun nyarioskeun bab ilham berarti bab ilhamat mentelepatnya Pak Jagus. Dina bab ilhamat ulama ngajelaskeun bade dianggo wae mangga henteu wae teu sawios. Mata aya deui dulur urang anu sok rebo wakasan anu tara teu sawios tong kudu dipasihatkeun. Lanjut. Teruskeun Pak kieu keneh. Saperti kumaha dina masalah bab ilhamat sapertos punten contona dina salat tolak bala. Dina salat tolak bala kin wangi rebo wakasan aya sebagian dulur urang anu osok, aya sebagian dulur urang anu henteu. Teu sawios da ieu mah bab ilhamat. Sabab tos dicontohkeun ku guru-guru urang sapertos saha Kiai Haji Hasyim Asy'ari mantena tara nganggo salat sunat tolak bala. Tapi Kiai Haji Maimun Jubair almarhum bahkan anjeunna mah nganjurkeun nepi ka diabrinkeun santrina supaya babarengan ngalaksanakeun salat sunat tolak bala. Atuh mun kitu mah bade we salat sunat tolak bala malah henteu we teu sawios kunaon sabab nyaeta uih deui kana pokok permasalahan anu tadi teh. Lanjut. Hadirin ma'asyiral muslimin allati rahimakumullah. Sate acan ditutup atau napi dilanjut sim abdi maparinan kesempatan untuk aya 5 menit deui boh pilih aya pertarosan dina masalah rebo wakasan. Jadi pada intina rebo wakasan teh dulur bade dilaksanakeun wae mangga henteu wae henteu naon. Sok mana dilihat pada rumas. Pesan dari Mas. Perkawis rebo wakasan rebo akhir bulan Safar. Ada beberapa hadis Rasul yang memang mengatakan ada yang menganjurkan dan tidak, dan sedangkan di Al-Qur'an pun tidak menganjurkan untuk melakukan rebo wakasan. Gimana tanggapannya di Ustaz? Ya, Al-Qur'an pun tidak ada. Cekap saya itu. Upami terlepat inti dari pertarosan tersebut mempertanyakan tentang kedudukan hukum mengenai rebo wakasan. Sementara apabila dilihat dari Quran tidak ada dan dilihat dari hadis pun hadisnya doib bahasanya, maka muncul pertarosan kumaha semantawis ulama geni aya sebagian anu ngalaksanakeun apakah kita ikut ulama atau kita ikut Quran. Itu manawanya pilih maka panawi pilih anu bagi ngawal Pak dihalangan salah bin upami ieu sim pribadas bade tabayun ka Panrasa Haji Agus bade tabayun ka Ustaz Dedi kawasan Anjeuna Araya mata abdi leukeun nya. Hadirin ma'asyiral muslimin allati rahimakumullah. Boh pilih aya muncul pertarosan di benak wargi-wargi sadayana Ustaz mun ningali sepintas kana penerangan anu nembe eta rebo wakasan teh kaseseueuranana pendapat ulama sementawis pendapat hadis komo Al-Qur'an mah mun dina Al-Qur'an mah
bahasana teu mendak sanes teu mendak meureun urang mah teu acan mendak ataupun dina hadis sapertos nu nembe maka diwaler kusim abdi dina ieu wengi kanggo waleranana ketika ada pertanyaan apakah kita ikut ulama atau Al-Quran, apakah bagus sholawat atau apakah bagus baca sholawat atau bagus baca Quran. Lamun diwaler secara kitu wae digunusurkeun pasti waleranana ya ikut Quran ketimbang ikut ulama. Ya bagus kena maca Quran ketimbang maca sholawat. Terus ya Pak, lamun secara sepintas ya Pak Erik mau ikut ulama mau ikut Quran, kira-kira bagus ulama bagus Quran, maka lamun sepintas berarti orang pada Quran. Tapi lamun secara keilmuan leres cek ang haji ikut ulama. Walaupun nu nembe masalah pamrowokasan ku urang can kapenak ayatna can kapenak hadisna anu ngajelaskeun secara buleunjuran dianjurkeun urang kudu repowokasanan, dianjurkeun urang kudu ngalaksanakeun salat sunat tolak bala. Kunaon sabab teu sawios urang kudu mengikuti ulama? Ketika urang mengikuti ulama berarti urang mengikuti Al-Qur'an. Kumaha Ustaz asa bingung? Pan Al-Qur'an nu miwarang urang kudu ikut ulama. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Laras itu. Terus ayat deui tong sholawatan, mending maca Quran, halus kena maca Quran daripada sholawatan. Ya, maka walaranana Quran baca, sholawatan baca. Kunaon sabab? Di mana orang maca sholawatan oke, berarti orang nuju maca Quran. Kok bisa gitu? Pan Al-Quran ngajelaskeun innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Harusnya jantan agung kasep pager para pemuda upami teh bade ngalaksanakeun repowokasan jangan ragu, insya Allah ada yang mempertanggungjawabkan secara keilmuan di antaranya para ulama dari madhab Imam Syafi'i nya nu di Indonesia mah lebih dia lah Kiai Haji Maimun Jubair gitulah. Oke lamun we moal ngalaksanakeun repowokasan mangga nya sabab la aslan saur ulama sabab teu aya asal teu aya hukum asal anu ngawajibkeun urang kanggo ngayakeun repowokasan. Hadirin mahasiswa muslimin Allah rahimakumullah, rupina kanggo repowokasan wong urang wengi rebo nu bari sumping kahiji aya sababaraha titik menawinya. Kahiji di Nurul Jamaah Manawi, di Nurul Jamaah. Oke, nomor kedua Manawi pada di Wetan. Mau di Wetan. Di Wetan mah hukumna wajib atau lamun kitu mah di Baitul Mukminin oke makruh nu dimenangkeun lah nya. Di Baitul Mukminin mah pada nyanak makruh nu dimenangkeun ya nya. Makruh naon teh? Wajib. Lajis makruh lajis naon tadi? Makruh nu dimenangkeun. Nah, eta pada makruh lajis ya di ieu mah nya. Lu profil cekap sakitu mudah-mudahan sing aya manfaat. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka